Ini teh singkong hasil panen ti kebun. Alus pisan euy. Besar-besar. Hidup teh kudu lobakeun bersyukur. Meskipun singkong, yang penting mah mengenyangkan. Hidup pokoknya malah singkong. Hidup singkong. Apa ya? Urang Sunda gamarana, urang Sunda di marana, urang Sunda urang mana, urang Sunda anjeun saha, naha ngan saukur ngeusian kulon Jawa, naha ngan saukur lelajo bari kumenta, gancang gerah hudang buka ceuli buka mata, gerah tembongkeun urang Sunda bisa. Urang Sunda mah kudu bisa jadi pemimpin, jadi pejabat, hidup pokoknya mah orang Sunda. Aduh, asap euy. Harus penuh pengorbanan. Lila tuh. Itu sepertinya Mang Saki. Mereka mananya? Mang Sakim. Woi, Mang Sakim. Mang Mang Didi. Mang Didi lagi apa? Ini lagi bakar singkong. Mang Sakim, mereka mana? Kadieu atuh, Mang Sakim. Kadieu. Oke. Panen singkong, Mang Didi. Mani wangi pisan euy. Aromanya. Mohon. Alhamdulillah. Cukup buat sarapan mah. Mang Sakim dari mana? Biasa Mang Didi dari kebon anu palik kulon. Oh gitu. Ari Mang Sakim teh ngebon naon di palik kulon? Biasa Mang Didi. Ngebon ganja. Ganja? Genjer. Sareng jagung Mang. Oh, kirain teh ganja anu dilarang. Kan teu meunang Mang eta mah. Bukan atuh Mang. Nah, udah matang Mang Sakim. Panas.
Mantap. Sakim.